Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, guru urang sadayana parantos aya di masjid sekedap deui pangawasan di kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hapunten ka paajengan diwagel kumargi ieu hoyong nyocokkeun data sakedap mumpung aya kesempatan mohonnya. Janten bilih aya wargi anu teu acan kasarat punten ku abi bade diawaskeun ieu data ibu hamil, bilih aya nu kakantun anu kahiji kupingkeun bilih aya nu kakantun mohonnya. Ibu Rini mana? Ibu Rini terus atos. Ibu Yani teu acan. Ibu Yani anu kasarat di dieu. Terus Ibu Ika, Bapak Ayi, Ibu Seni, terus Ibu Nurhayati Bandung, Ibu Perti, Ibu Aas, dasan mohonnya Ibu Aas, Ibu Tita, Aa Lani, kulan, dasan, Ibu Perti dasan. Diulangi ku abi mohonnya Ibu Yani, Ibu Ika, Bapak Ayi, atos, Ibu Yani, atos, Ibu Ika, kuabi diulang deui, mangga kupingkeun, Ibu Ika, Bapak Ayi Picung, mohonnya, Ibu Seni, Ibu Nurhayati Bandung, Ibu Ferti, Ibu Aas, Ibu Tita, Bapak Lani, terus Ibu Anis, Pak Kuwu, terus Ibu Saha, oh Ibu Ulfa, mohon Bapak Ang mohonnya, oh, mohon tapi tadi dari kak Ibu Anis, Ibu Teti, Bapak Imat Picung. Ibu saha? Yeni. Ya, Bapak Ded. Ibu Ai, Bapak Peri. Atos Ibu Tati, Ibu Bapak Lani atos. Kuabi diulang deui punten Pak Ustaz. Kuabi diulang ibu-ibu punten dikupingkeun bilih anu kakantun nya mangga di eta. Kuabi urang diulang deui mangga Ibu Ika, Bapak Ayi, Ibu Seni, terus Ibu Nurhayati Bandung, Ibu Ferti, Ibu Aas, Ibu Tita, Bapak Lani, Ibu Anis, Ibu Teti, Bapak Imat, Ibu Ai, Bapak Peri, Ibu Ulfa, Bapak Aang, terus Ibu Yeni, Bapak Ded. Aya deui teh aya. Pami aya mohon mangga diuniakeun nya. Sakitu anu tiasa diuniakeun mangga ka paajengan di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'al huda middin amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajwadihi wa duriyati wa ahli baitil kiram lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila al-qubur minal muslimin muslimat wa mu'minat abaina ummahatina wastadina wajadatina wali amamina wa ahmatina wa masyayihina wa bukan wa ulama'ina wa asatidatina wa liman haqqun al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya silma qasidina wali salamatina wali qadu hajatina wali subuti imanina wali sihati yusufuna wali salabdabani barakatil fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul gufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim anta jawadul halim wa anta para sepuh, para paduka pengasan sadayana, dipayun orang, sareng orang syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina sonten ieu urang tiasa dikeresakeun kumantenna urang tiasa ngahadira di majelis
Naga urang ngalaksanakeun tos kewajiban urang buktosna tolbilami anu kemudahan-mudahan riung tompel urang nasatia urang keng rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Sami wassalam pamoda-modan terasumeras dicuralimpakeun ka pondok urang sadayana Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam lekurgina para sahabatna tabi'atna sinar umat mantena teras temeras turut temut ngalaksanakeun ajaran anjeunna anu mudah-mudahan kalebet urang sadayana sing diangkeun umatku mantena. Para urang sadayana sangat biasa urang sate acan ngalajengkeun hanjab deresan urang saserengan urang ngadua Allah Subhanahu wa taala. Anu mudah-mudahan anrupin wajanten pamaksan urang sadayana maksadan duniawiyah, pamaksan uhrawiyah, pamaksadan pribadi, pamaksan kulawargi, pamaksan para putra urang sadayana, pamaksan masyarakat mudah-mudahan dipaparing kagampilan kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala kangopi jelonana pisaneutanana tanpa mudah-mudahan nurupi maksa ku urang sadayana enggal dikun ku Allah Subhanahu wa taala tulad nardo mantena. Warga-warga urang anu karesana saat ieu napas ayeuna aranjeunna nuju pasian musibah cocok itu damang kalau Subhanahu wa taala sareng teu damangna nore panyawatna di mana ayana bawa sepuh bawa anom isih megetna tamina ka kampung ulah saeng ke daramang nasati mudah-mudahan sembet teu damangna aranjeunna pasian kasobaran katawakalan ka Subhanahu wa taala kamudah-mudahan engga disakeni sakumaha biasa bihari kalau Subhanahu wa taala. Para putra-putri urang anu jung ngalaksanakeun tabelmi di matalabana bonus sakolana pasantrena di mastalimna di kawitan tingkat era keun kuliahna mudah-mudahan sabatolabna di pasien kagampilan kalancaran kasehatan kacerdasan kalau Subhanahu wa taala. Ipasian ilmu anu seueur mangpaat dunia akhiratna mangpaat kangge pribadina kangge kulawargina kangge tetanggina oge mangpaat kangge kaum muslim-muslimat sadayana elmuna janten bekal kangge aranjeunna tiasa ibadah kalau Subhanahu wa taala. Turang geun sami para ibu para panu sami urang sami ngeureuyeuh ngalaksan tu abdi ilmi na setiap mingguanan tu asasihan mudah-mudahan urang geun dipasian ilmu anu mangpaat ku Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan urang dipasian taufik Allah Subhanahu wa taala sehingga urang tiasa langkung teras tumeras ningkat dina katatan urang Allah Subhanahu wa taala. Dina raga ngalak kasabitiar parusadayana kahirupan di maya kasabna ka maya kasabna anu hamba Subhanahu wa taala anu buruh anu dagang anu tani anu padamal anu di lembur di panyabaan mudah sebat kasabna urang pas yang kegampilan kalancaran kasehatan ku Subhanahu wa taala dipapari milikeun anu seueur halal gitu ka barokahan atuh urang tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana. Ibu muslimah anu kandungan saat ieu jeung ngarandung pas ayeuna di sareng kandungna di mana ayeuna utamana di kampung Leuseung anu ngarandung na saat ieu sina ayeuna Ibu Ika, Ibu Seni, Ibu Nurhayati Bandung, Ibu Ferti, Ibu Aas, Ibu Tita, Ibu Anis, Ibu Teti, Ibu Ai, Ibu Ulfa, Ibu Yani. Mudah-mudahan usaha sebatan nembe mudah-mudahan di sempat ngandungna aya dina pangraksa Allah Subhanahu wa taala diraksa dijaga anu ngandung sing dikandungna tulina kesehatan disakeun anu ngandung anu dikandungna tulina waktu ngalahirkeun mudah-mudahan dipan kagampilan kalancar kasalametan ku Subhanahu wa taala salamat anu ngalahirkeun salamat dilahirkeun oge mudah-mudahan murang kali dijantenkeun jami sholih sholih sadayana anu tiasa ibadah Subhanahu wa taala ku maula bakti kun ibu ramana anu teu acan ipasian katurunan ku Subhanahu wa taala mudah-mudahan engke pasang katurunan ku Subhanahu wa taala anu sanggup diharapkeun nyaeta jami anu solih-solihah atuh haura ka urang pangsa ngantunkeun dipayun ibu ramah urang sadayana sepuh-sepurang warga urang guru-gurang kaum muslim-muslimat taminama paruna sadayana atau parantos sangkem ieu
sepuh-sepun ayah dengkun iya terserah Pak Iso, Bapak Ki Jumedi, Nenemi. Mudah-mudahan aranjeunna di dalam barajah Nurul Subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna, dihapun tos sepur dosana, teras semeras dilungsurkan ku rahmat Allah Subhanahu wa taala oge di angkat umatku Rasulullah SAW. Ala hadiniat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil fir lana amin. Mudah-mudahan lisan dijabahku subhanahu wa ta'ala. Barasul pangosan sadayana urang ngalajeng haja leresan masih na perkawis urang nyeta apayan ba murtad bagian katul eta murtad cariosan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ato'ani eta pun. Allahu ato'ani atanapi lamun masihan kakuring. Sa Allahu Allah aljannata kana surga. Madahol tuha mual asup kuring kana itu surga. mustahifan kabari nangenteng enteng mudhiron atawa ningalikeun nembongkeun lil inadi kana inkar pilkuli dina sadayana. Okayakula sarang yen sapertos nyarios si jalma. Wakayakula sarang yen saperti nyarios si jalma. Lau akhodani lamun nyiksa kakuring. Sa Allah bitarki sholati kusabab ngantunkeun sholat ma'ama saratana perkara ana ari kuring pihi naitu mate minal marodi eta tina penyakit dolamani geus ngadolim Allah kakuring aukola tawanya rio si jalama lipili hadisin kana pada melan anu anyar. Dipilih hadisin karena kepanu anyar. Dipilih hadasi karena peranu anyar. Hada ariyete bigwe ritak dirilah. Okola tanyeras jama lipilih hadasin karena perkara karena pada manu anyar. Hada ariyete biguari takdila eta sanes takdir Allah. Allah sahida atanapi lamun nyaksian. Allah sahida atanapi lamun nyaksian indi deketen kami. Indi kakami itu.
Al-Anbiya'u pirang-pirang para nabi. Awil malaikatu atau malaikat atau pirang-pirang malaikat. Jami'ul muslimina atau sadayana kaum muslimin. Bikada kanaan Maqabiltuhum wa nampi kuring kaitun kabeh. Maqabiltuhum wa nampi manarima kuring kaitu anu kabeh kaitu malik. Qala tanyari si jalma la'ab alu malmida malkuring. Qala tanyari si jalma la'ab alu malmida malkuring kada kana anu. Wa ingkana sanajan kabuktian itu pada melanteh sunat tan eta sunat. Yaksi dua nga maksud si jalma. Al istija'a kana ngaguyonkeun. Walau kana atau lamun bukti sapulanun sipulan nabian eta janten nabi ma'amantu mal iman kuring bihi kaitu sipulan. Awa'atahu atawalamun masihan kasih jalma sa'alimun jalma anu berilmu. Alimun zaman berilmu patwa kana panguruk. Pakola maka teras nyario si jalma. Aisun. Ari naon ieu perkara aisyun gitu rasana. Ari naon ieu perkara. Ehadasar ieu enasara muridan bari ngamaksad al istifapa kana ngahinakeun. Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kene ye tema payan ba murtad bagian katilu nyaeta murtad ucapan itu. Tiantawisna murtad ucapan anu matak nimbulkeun murtad. Anu matak nimbulkeun eta jalami janten jalami ayeuna kafir atuh dihukuman kafir kusabab ngaluarkeun eta ucapan gitu. Tiantawisna Lau aftani Allahu ala jannata madakhol tuha. Sapertos yang nyari si jama lau aftani
Atoni lamun masihan kakuring sa Allah Allah al jannata kana surga madahol tuha mua asub kuring kaita surga. Yete kalabatkan tipa yunte nyeta istihpap atau istihja atau bena ngaguguyonkan kana janji Allah itu. Kana janji Allah lamun teama masihan Allah itu kakuring kana surga mal asup dakuri makana surga teh itu munte makuring non Allah masihan kakuring kana surga mal asup bari ngamaksad ana suhriyah biwadihi itu ngamaksad ngaguguyonkeun nyapelekeun kana janji Allah itu jalma nalika nyiros kitu itu bari tujuanana ngahinakeun tujuanana nyepelekeun ngaguguyonkeun itu kana janji Allah Subhanahu wa taala tamaka ba nimbulkeun eta jalma teh murtad itu gitu antawis panjang ya Allah teh nyaeta surga itu surga ngajalmi jalmi anu taat kamantena ku Allah dijanjian nyaeta surga itu sehingga pamijami naon ayeuna ngahinakeun ngaguyonkeun mepelekeun kana janji Allah eta maka tajalmi teh ayeuna kupur itu kurang sing naon yakin wen sing percanten kamari payungeun kana janji ti Allah. Kitu nate mustahipan bari ayeuna naon ngenteng-ngenteng omo dihiron lil inadi itu. Ngenteng-ngenteng nyapelekeun atawa pian ngan nemrakeun kana inadna kana inkarna itu. Nyariosna kitu jami upami teamah Allah masihan kakuring kana surga kuring males asup kana eta surga bari ngamaksud istihpap ngahinakeun ngenteng-ngenteng nyapelekeun kana janji Allah nganggap rendah kana janji Allah oge ningalikeun kana inkarna kitu kana inkar kana teu percayana kana ayana surga kitu. Jelas lamun naon jami ngucapkeun kitu tujuanna istihpap tujuanna nyepelekeun kitu nganggap rendah oge ningalikeun ningalikeun kana inad inad kana naon ingkar berarti ku ayana lamun Allah masihan kakun kana surga damal asup kurim kana surga bari ningalikeun ingkar ingkar teh nyaeta teu percaya kitu ah da teu eueuh surga na geun kitu mal asup kurim mana wanda teu aya surga na geun tah ningalikeun kana inkarna kana teu percayana ayana surga berarti ayeuna naon kupur nu sok padahal pan surga teh eta teh aya kitu sakumaha parantos diberitakeun ku rasul kitu nyaeta ayeuna surga mangrupikeun janji ti Allah kanggo jalmi nu taat oge ayeuna neraka mungkin ayeuna ancaman kanggo jalmi anu teu taat ieu naon kupur payakpuru kupur kitu. Dan kaiji tian tawis naina naon kalebetkeun istihpap ngalebetkeun murtad ucapan teh itu nyaeta di maljami istihpap jalami aina ningalikeun kana inkarna kana janji ti Allah eta mah naon we nalika jami naon teu naon teu percanten nalika ingkar kana janji ti Allah wa'ad ti Allah maka timbul kupur. Pilkuli nasadayana itu maksana teh nu tipayun itu ni payun naon rupi anu janjikeun ku Allah nalika aina jami ingkar maka janten kupur. Ingkar kana naon ayeuna sawab Allah pahala ti Allah
inkar kan ayana naon ayana nikmat kubur teteh matak nimbulkeun naon ayana kubur kitu. Jadi pil kulli dina sadayana nu dijanjikeun ku Allah nalika naon mah inkar mah nimbulkeun janten kubur. Atanapi ku kaya kula sarang sapertos nyarios si jalma. Si jalmi nyarios nalika jami teh dita dinaon di piwarang kunu saneste eta. Ulah ningalkeun salat anjeun teh. Salat ka ditu. Ari pokna teh lau akhadani Allah bi tarki salati ma anapi minal marad padolamani nalika jami teh di piwarang salat. Kuno sanes teh geura salat eta ari pokna teh walarna teh upami teh ma Allah nyiksa ka kuring ku sabab kuring tinggal salat bari kayan kuring tinggal salatna teh ku sabab kuring ayeuna nuju teu damang pamijami naon nuju teu damang situ ibina salat heula tos waktos da. Atau emang nang tepan heula tos waktos. Kakak ngawalar kitu. Lamun tiama Allah nyiksa kakuring ku sabab kuring ngantunkeun sholat. Bari kayaan kuring dina kayaan tedamang sholat. Dina kayaan tedamang. Pangna kuring te sholat teh kumaginon tedamang. Teras Allah nyiksa kakuring ku sabab ngantunkeun sholat. Maka dolamani Allah teh atuh ngadolim ka kuring. Ngadolim. Ngadolim teh nyaeta nya nempatkeun ayeuna naon di perkasanesna tempatna. Jadi naon eta teh murtad. Jami nalika naon ngawaler ayeuna ka jami nu nyarios ulah ngantunkeun salat. Sanos nuju teu damang ogen salat hidup. Ah, nada keur gering ieu naon ka salat panaon ayeuna ruhso. Aya naon ayeuna alamat teu naon teu manaon teu ayeuna maksa itu. Henteu ayeuna naon ngadamel kasulitan agama mah nuju teu damang nuju masyarakat. Geura ku kedah salat sehingga lamun teu amah deui ka Allah nyiksa ka kuring ku sab kuring tinggal salat. Tinggal suatna teh kumargi teu damang, kumargi masyarakat atuh Allah teh ngadolim ari kitu mah gitu. Nu sapadapan ayeuna naon mah salat mah nya para asbab pangasaan sadayana gitu kan ari salat mah teu kenying dikantunkeun salami naon mah salami ayeuna eta jami emutana normal mah itu masih emut mah wayahna teu kaya dikantunkeun eta kumaha kemampuanana ayeuna urang teu mampu naon ngadeg atuh calik teu mampu calik naon bobo nyigir nya eta naon ayeuna teu mampu kitu tatiasan ayeuna ku naon ayeuna isarah I salami masih naon ayeuna emutana naon mah aina normal itu tah kewajiban salat mah teu kenying dikantunkeun kitu upami tos teu emut tanembe eta mah tos teu emut mah kitu sami emut keneh mah tah ijamil pan aina gagabah weh lamun di ka Allah nyiksa ka kuring ku sabab kuring ngantunkeun salat ngantunna teh sanesna ku sabab kuring teu tedamang masyarakat berarti Allah teh ngadoli mari kitu mah tuh ngadoli padahal alogen masian keringanan nalika teu damang mah teh nya henteu ngaberatkeun masian sara agama gitu nya masian keringanan nalika jalmi teu damang mah kitu kumaha mampuna bare tiasa bari calik bari enon nyangigir bari ayeuna bahkan diku isarah kiceup soca bahkan deui kanaon ayeuna dina maneh ngajalankeun rukun-rukun salat kitu kan naon ayeuna ring teu ngabeurateuna agama mah kitu bahkan kanaon ku naon
teu meunang meunang dikantunkeun nalika nuju perang gen gitu kan, nuju perang gen sok kumaha we naonana eta bisa na eta kan. Aya soal sidatul khauf eta itu. Jadi santenaon sanes aina ulah aina nyarios kitu eta nalika jaminan dipiwarang sok atuh Allah masih kena nyiksa mah ka kuring nalika kuringan tu salat nalika teu damang atuh Allah teh ngadolim padahal agama geun teu masih teu masian ayeuna kaberatan eta teu naon teu membebani eta tiasana kemampuanna mangga eta mah kan atak nalika urang naon ayeuna urang gaduh nu teu damang bos sepuh bae eta tah ngeparatosna naon waktos salatna paratoskeun teh kurang teh tu. Dina ka urang gaduh naon teu damang naon sepuh urang paratoskeun waktosna salat teh sok naon kurang tungtun kurang artinya eta emutan kurang emutan atau ma atau naon bapa tos nontos waktos dan tetos duhur kurang naon urang salat heula oh kurang naon anu naon urang anu ayeuna nungguanana anu non sehatna wartosan lagi kewajiban anu teu kenying dikantunkeun salami masih keneh emutanana normal itu tos teu emut mah teu emut eta mah da eta naon tos teu aya kewajiban teu emut mah itu atanapi okola tam nyarios si jalma kana pada malan anu engal hadza ari pada malan teh bigoi takdirlah eta sanes takdir Allah dah sami nalika nyeros si jalma kana hiji pada malan anu engal ah ieu mah lain naon lain takdir Allah ieu pada mate sanes ayeuna takdir Allah jas janten naon jantan kupur marginan sadaya narupi ogen eta teh atas ditangkos ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala kitu. Jadi ulah ngapanaon yen sanes takdir Allah. Danon geun ayeuna teh ditosnaon tos dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Takdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Diulah naon ayeuna ieu mah lawan beunang naon benang urang wen lain non lain takdir Allah lain pangresa Allah tamun eta kitu mah naon ayeuna kalebkeun jami anu golongan anu naon sanes alusina wala jamaah kitu nalika jami naon ngangkenkeun kana naon pada melante sanes takdir Allah ayeuna mah benang naon benang urang wen kitu kitu urang mah alhamdulillah naon urang aya naon ngayakinkeun panjanten naon nya janten ayeuna rukun naon rukun iman kan urang percanten kana qada sareng naon qadar Allah Subhanahu wa taala itu parantos naon ditakdirkeun itu ku Allah Subhanahu wa taala ditangtoskeun naon ayeuna ti kapung naon teh ajalina taina naon urang ngajalankeun kitu qada Allah Subhanahu wa taala itu urang calik di dieu tos naon eta tos aya catetanana yen jam sakieu urang teh kedah ngariung teu aya nu anu ayeuna kabeneran kabeh tos naon tos ayeuna ditangtoskeun ku Allah nalika jamiah ieu mah lain naon lain takdir Allah dokter eta naon jami anu ayeuna murtad bahkan golongan naon ayeuna mutajilahnya nu sok nu kitu mah eta anu ayeuna ah ieu mah naon beunang urang kan beunang naon ayeuna diri urang gitu lah sanes naon sanes pangresa Allah atanapi jami nyarios alqala la syahida indi anbiya wal malaikatu ajami ul muslimina bikada maqabil tuhum
Atanapi jami teh nyarios upami teh menyaksian kakuring para nabi, para malaikat, sadayana kaum muslimin bikada kana anu maqabiltuhum kuring amal nampi kasadayana ogen itu. Upami teh manaon, upami teh menyaksian kakuring para nabi, para malaikat itu nyaksian atapi sadayana kaum muslimin nyaksian kakuring kana hiji perkara itu maqabil tuhum kuring marek naon ma ditarima itu manon percanten gitu menerima kana saksi eta naon teh nabi malaikat sena kaum muslimin. Nah geuningan kumargi lima maro anna syar'a dalun ala ismatuhum mina tipak yang alkit margi etang kan ana para nabi para malaikat etang manon jalmi makhluk Allah tuh anu naon diraksa ku Allah itu diraksa ku Allah tina naon tina ena itipak kana pabohongan dinalika naon ayeuna para nabi mah pan diraksa ku Allah naon moal ayeuna menyetujui moal ayeuna aya kesepakatan kana bohong para malaikat sami seluruh kaum muslimin sadayana man kaum muslimin nyaksian kakuring namali tampi saksina teh magi da moal ayat sadayana kaum muslimin anu naon menyetujui kana naon ayeuna bohong kitu jadi diraksa ku Allah. Yantan aina naon kupur berarti naon henteu percanten kana ayeuna kana kejujuran gitu kana sidikna para nabi teu percanten kana ayeuna dimaksumna para malaikat itu. Ada naonnya ieu mah moal naon moal urang moal kitu itu. Atanapi qala tanyuras jalmi jawaban nyuras jalmi la afalu kada jami nyarios gitu. Saperos jami teh naon aya naon dipiwarang gitu miga mah hiji perkara itu saperetos kakosi adeparika saperetos aya naon ngeureutan kuku eta lepan sunah rasul tuh. Ieu jalmi tong piwarang cik atuh kuku teh naon keureutan terus paranyang. Tah, panta sunah rasul, na rasul. Ari po naon ngeureutan kuku lap alu kada. Mal midamel kuring mah kitu. Ah, make dikeureutan sarup sagala rupi itu. Eta kade. Bisina nimulkeun naon margi eta sunah rasul eta teh itu. Sunah rasul itu. Naon ayeuna urang ngeureutan kuku teh itu nalika jami dicontohan jalmi ayeuna ngawaler ngawaler kana jawaban jalma anu nyarios ifal kada pidamal ku anjeun pas kieu cik atuh keureutan tah kuku teh geus tos paranyang gitu tah eta kan sunah rasul itu tapi kan ngawaler la afalu kada moal mah dikeureutan kuring mah kenaon kekeretan kuku tah teh naon kade lamun nuwi kanaon eta ngucapkeun kitu itu teh naon bisa jantan murtad mage eta sunah rasul eno ngeureutan ku sunah rasul eta teh sunah ayeuna kangjeng nabi kitu nya berarti ingkar kanaon ingkar kana sunah kitu ingkar kana sunah kitu jadi ulah diantep naon panjangna kuku teh sok keretan itu dikeretan bahkan naon kalebetkeun eta teh naon ayeuna ngajaga kebersihan eta teh kebersihan dohir margi nalika kuku paranjang teh teh naon sarangna bakteri itu sarang bakteri eta teh itu ta keureutan itu bahkan di naon kitab sanesnya mawana aya naon ayeuna tata carana itu tata cara teh di dalam dintenna anu sae mah dinten Senin Kamis apa Jumat Senin, teh Senin, Kamis atau Jumat. Oke, carana gen. Upami ya.
ngeretan kuku anu naon ayeuna ramo panangan dikawitan teh tina tina ayeuna telunjuk gitu nya curuk curuk heula sunatna teh curuk heula teras kana teras ya kan terakhir teh jempol anu naon anu katuhu itu indung panangan anu katung terakhir teh jadi tina curuk heula sunatna teh itu dina naon entah senang ya urang mati mana wainya urang mati mana baik tinggir helah teh ya senang nama curug helah surat nama curug helah terus ngapain nah cingir nata terakhir teh indung panangan uka tuhu terakhir teh ngapain teh ya pami sampean tina non cingir anu katuhu cingir sampean uka tuhu terus gak cingir anu ayena kencat terakhir gitu sampean mah gitu sunat nate gitu eta non dicontohan kanjeng Rasul kitu sunahna kitu teteh sunah Rasul nalika jami ingkar kana Rasul berarti naon kupur kitu kupur seueur kitu kitunya pasna kitu naon ayeuna cik atunan takeureutan kuku teh sparanjang kitu sparanjang ah kenal kan kuku kitu moal mah dikeureutan keun sina paranjang teteh naon pengen inkarna kitu pengen sia inkar kana Rasul teh naon kupur gitu. Jadi sunatun. Wa in kana sunatan. Nah curuk ieu ka dieu teras ngapae? Teras. Terakhir ieu gitu. Nah jempol ka tuhu terakhirna teh gitu. Gitu. Kapan sampean mah naon tina? Cingir, cingir naon sampean ka tuhu teras gitu. Pas sampean mah itunya itu naon sunahna itu gae naon saena teh dinten Senin teh Senin Kamis atau Jumat gitu saena teh itu gula diantep paranyangna itu paranyangna ginaon sareng kesehatan naon awon itu ngantep kuku paranyang bakan aya nibatkeun naon tempatna ku panjang manon tempat ayana setan itu ulah sok ngukut kuku paranyang itu tos paranyang manon geretan gitu teteh sunah tanalika jami naon nyarios gitu lap alu kada wain kana sunatan kuring malmi damal kana anu kana perkara sanos eta sunah ya. Sanos sunat ma dipigawe ku kuring mah gitu kupur itu bikosil istihja bari ngamaksud istihja ngaguyonkeun nyarios kituna teh ngamaksud ngaguguyonkeun nyapelekeun kana sunahna Kangjeng Rasul kitu maksud ngaistinja janten naon janten nimulkeun ayeuna kupur kitu urang ngatampi we ayeuna naon sunah Rasul teh kurang kedah ditampi itu magi urang kan urang teh selaku naon umat Rasul nyaeta urang kedah nuturkeun ayeuna sunah-sunah anjeunna itu magi urang teh kalebetkeun urang hoyong kaangkeun umat Rasul hoyong kaangkeun urang selaku jalmi anu mika cinta ka anjeunna pan ge panggos didugikeun ku sim gorengan gitu. Panti antawis naon teh ana tawis ayeuna jami cinta ka Rasul teh kitu nyaeta jami sing jaman anu hoyong naon anu hoyong ayeuna ngamaksad hoyong patepang hoyong sasarengan jeung Kanjeng Rasul maka sok kedah naon kedah mika cinta ka Rasul kalawan cinta anu pohara kitu nyaan cinta teh tari tawisna cinta anu cinta teh nyaeta urang taat kana ayeuna sunah-sunah Rasul itu diantawis ciri jalmi cinta ka Rasul teh taat turut kana sunah-sunahna Rasul gitu eta naon tawis ayeuna jalmi cinta ka Rasul nalika jalmi naon ayeuna teu turut teu taat kana naon kana sunah Rasul berarti eta teh cintana teh bohong gitu bohong da cirina cinta ka Rasul mah nuturkeun turut kana sunana Rasul tapi antawisna eta sunah Rasul ulah diingkari kurang gitu sok tuturkeun
Aqala tanyaros jalma laukana pulanan nabian ma'aman tubihi lamun tiama aina naon kabuktosan si pulan nabian tan nabi ma'aman tumal iman kuring mah bika eta nabi. Pamitya manasipulan janten nabi, janten rasul, mual iman kurima. Kaitanon kaena si kaeta sipulan itu. Teh nimulkeun ayeuna kupur. Ada ayeuna mah tos naon ditutupnya nabi nageun. Malah di naon nabi itulah. Ieu mah ada naonnya nyebatan hungkul itulah. Atanapi lamun masian ka si jalma, jalma alim kana hijin ayeuna patwa itu. Kana patwa. Pakola ayu sayun hadasar non ieu teh muridan istipap ngamaksud kana ngahinakeun nalika jami naon ayeuna nyuhunkeun naon patwa ka seorang alim itu. Teras dipasian patwa tapi kalakah naon kieu kana hukum teh itu. Padahal naon bari ngamaksad istipap. Istipap ongko naon, ongko ayeuna naon nyuhunkeun patwa, nyuhunkeun naon ayeuna pangwuruk, jami teh naroskeun dipasian naon patwa. Gitu. Tapi kalaka ayu sayun hada saru, ieu teh agama naon, ieu teh naon sara teh kieu geuningan. Bari ngamaksad istipap ngahinakeun ngenteng-ngenteng kana ayeuna hukum sara, gitu. Hukum sara. Di naon rupian pas naon ayeuna ditangtoskeun ku sarah hukum bahwa wajib bahwa naon anu sunat anu naon ayeuna mubah nya anu ayeuna anu naon anu ayeuna haram tampi ulah naon ulah kurang di ayeuna ngap naon sepele itu naon sepele ulah disepelekeun ada naon sunat. Naon ayeuna naon tak ulah sepelekeun tapi eta naon parantos janten ayeuna katangtosan hukumna agama. Nah. Atanapi lah. Aqala tanyaras jalama laknatullah ala kulli alimin muridan alistigrok nyari si jalama lanatullah ari lanat Allah ala kulli alimin eta kasadayana ka setiap jalma alim anu ngaretos nu berilmu muridan bari ngamaksad alistigrok kana istigrok kana ena menyuruh itu asamil anu ngurung ya hadil anbiya ka salasi pirang-pirang para nabi alaihi salatu wassalam. Hata nabi jami enanya rios lanat Allah moga tetep ka setiap jami anu alim bari ngamaksud ayeuna ayeuna umum istigrok meluruh itu anu mencakup ka salasa urang para nabi. Teh matak naon timbul kupur itu. Magi naon jami parantos ayeuna ngaduakeun laknat itu nya ngaduakeun laknat kasa anu mencakup anu ngurung itu di lebetna ayeuna ka saurang ka seorang nabi itu. Pan kul alimin teh kul alimin sa anu ngartos itu. Bari ngamaksud ayeuna istipap ngamaksana istigrok istigrok naon. Istigrok ternyata non ayana mencakup nya mengurung asam nungurung aya non para nabi dina teh itu panon teh kenyi itu ayana kom ngaduakeun non laknat kasa kana ka para nabi itu mur non kupur itu
Jadi upami naon ayeuna maksudna istigrok, maksudna naon ayeuna meakeun istilahnya anu naon mencakup di eta alim teh itu. Pan alim teh naon setiap anu berelmu gitu. Berelmu. Bari ngamaksana teh ayeuna istigrok anu mencakup ka seseorang para nabi, seorang ti para nabi gitu. Mati kupur. Ari naon mah teu naon ayeuna teu ngamaksud istigrok mah ah sanesna ayeuna ka para teu aya mencakup naon ka para nabi itu. Teu jan kupur ngan teu kenying ngaduakeun laknat kitu teu kenying doraka urang naon ngucapkeun ayeuna ngalaknat ka makhluk Allah itu dosa itu ngan lamun ngamaksadna aya naon ka seorang nabi janten naon janten kupur kitu kupur ngan teu kenying naon urang ngaduakeun ngalaknat itu sanos ayeuna teu ngamaksadkan seorang nabi tapi aing ngaduakeun ku laknat mah teu kenying itu kenying dosa itu sanos naon ayeuna ka nu kafir kan teu meunang doa ku laknat mah kitu teu kenying ngaduakeun mah kunu sae itu lagi naon bakal kembali ka saka urang gitu bakal beusi kembali ka urang eta naon laknat teh itu. Atanapi jami nyarios akala ana bari umnallah wa musaiin wa minal qur'an wa minas syariah kuring teh naon lulubaran ti Allah kuring teh lulubaran ti haji perkara tina amilku atan ti qur'an atan tina syariah tina agama ah kuring naon aek naon lulubaran tinaon ti Allah itu. Kuring marek naon ayeuna lulubaran tina Al-Qur'an kaluar itu. Moal mangukia Allah lulubaran. Moal naon ayeuna ngakui kana Al-Qur'an, moal urang naon ayeuna ngaku kana agama syariat Kanjeng Nabi, jelas naon kupur itu nalika jalma kuring marek naon lulubaran rek naon aya kaluar moal mangukui kasa ka Allah itu. Mal naon mangukui kana Al-Qur'an. Mal mukui karena ayeuna syariatna Kanjeng Rasul, mana ayeuna turut karena non Islam, teh jelas janten kupur gitu. Jadi jami anu nyarios, ana bari uminallah kuring teh anu rek lulubaran ti Allah. Maksudna moal mengakui karena ayeuna Allah. Kuring teh moal non rek lulubaran tina Al-Qur'an, moal ayeuna percanten karena Al-Qur'an. Mual ayeuna percanten kana syariatna Kanjeng Rasul, mual turut kana ayeuna ajaran Islam. Janten naon? Janten kupur jelas eta mah kitu. Eta teh antawis ayeuna ucapan-ucapan umat ulil murtad. Ada urang nya insyaallah bakal naon? Bakal tiasalah ngaraksa ngajaga itu tina ucapan-ucapan anu non anu ayeuna nimbulkeun pamurtadan itu. Atak tadigen naon payungeun seueur kacida itu seueur kacida naon mah ucapan mah gitu murtad ucapan mah seueur kacida teu tiasa naon karingkeskeun ku seueur-seueurna itu caranaon cariosan-cariosan nu matak nimbulkeun ayeuna pamurtadan janten kupur gitu. Kuasa kitu urang mah kedah tiasa ngaraksa ngajaga lisan gitu. Salisan geus naon ucapan teh kadang disaring heula. Bilih naon janten naon nimbulkeun dosa tong bujang-bujang nimbulkeun ayeuna dosa teh murtad nya anu teu mangpaat ogen kedah kurang teh disaring gitu. Ulawa kana diucapkeun pan jalmi-jalmi kapungkur, jalmi-jalmi kapungkur. Cilakana teh kaeji tina akibat mainan naon ayeuna naon ayeuna seueur barang tuang gitu, seueur barang tuang gitu. Kadua tina akibat seueur nyarios anu teu mangpaat gitu. Temangpaat pikeun agama, pikeun naon ayeuna dunya. Nalika jaminan seueur nyarios anu teu mangpaat pikeun agama, pikeun kadunyaan, matak nimbulkeun ayeuna cilaka gitu. Matak jami katilu jami cilakana teh akibat tina seueur teuing kulem gitu.
jami-jami kapungkur cilaka akibat seuting barang tuang, leleuwiheun barang tuang itu. Kadua tina akibat jami teh seur nyarios anu teu mangpaat. Oge seur kulem gitu. Letak nyarios teh kedah dinaon di utah di bawah di pikir-pikir bolak balik heula itu. Ieu teh mangpaat moal pikeunaon agama, pikeunaon ayeuna dunya itu. Lamun aya kamangpaatan pikeunaon ayeuna agama pikeun dunya urang sok carioskeun. Kantenan tinaon teu matak nimbulkeun murtad mah eta menawan kada tebihan pisan anu teu mangpaat oge itu nya. Eta kada kurang dihindari tiasa henteu naon teu dosa pemem. Eta henteu dosa ngan eueuh mangpaatna ta kitu. Henteu naon mah dosa mah ngan teu aya kamangpaatan eta. Eueuh mangpaatna eta nya ngobrol ngobat paruku tah tiasa mah kada naon ditebihan seurnya kitu. Nyarek kantenan tinaon tinu dosa. Kantana teu matak nimbulkeun ayeuna nimbulkeun kupur eta mah kedah naon pohara kedah naon di tebihana teh kitu nyarios mah berarti seur jalmi teh cilaka akibat naon nyariosna gagabah atuh urang da teu nyarios enak mah kunaon enak mah lewat naon diketik anunya lewat ketikan HP enak mah sami weh gitu sama teu nyarios tapi naon ya aina naon lewat aina diketik di HP kirimkeun sebarkeun berita naon cariosan tulisan urang naon teh eta teh naon sami salah teu dicario diucapkeun teu diucapkeun tapi urang lewat naon HP ngetik ka disebarkeun tadi urang kada dijaga bisi eta teh naon teu aya kamangpaatan ah naon nyebarkeun nu kitu da teu mangpaat tapi sok sebarkeun mah anu mangpaat nu sakinten bakal mangpaat ku batur teh geus saya mah saya na postingan teh yeuh mangpaat ah kitu jadi anu teu mangpaat ah kulanon disebarkeun kantana anu na naon anu bohong anu matak nimbulkeun dosa kitu bilina ah da teu nyarios teu diucapkeun mah tapi ana mah pan di ayeuna lewat HP lewat ketikan gitu diketik gitu sami eta geung kana tiasa dijaga bisa nimulkeun anu kupur ogen bisa lamun teh mana jami naon mah kitu nya tadi sebesarnya tadi gitu ngetik naonan sareos-sareosan matak naon nimbulkeun kupur gitu eta matak kedah tiasa ngajak lisan teh pan salam betul insan pihip di lisan sahabat manusia teh kumaha tiasa ngaraksa ngajaga lisan bisa ngajaga lisan salamat mun teu tiasa ngajaga lisan cilaka kitu tah kitu mudah-mudahan tanya urang sadayana tiasa dirasa ku Allah urang tiasa ngajaga lisan urang sehingga urang teu gagabah nyarios teu gagabah urang naon ngobrol gitu ga urang naon tiasa disalametul Allah Subhanahu wa taala. Apunten nu kasun teh sim kuring mah eta mah tampin Gusti Allah Subhanahu wa taala tempat kabodohan sim kuring atuh ngaparosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma